Kaarifan urang Sunda ngeunaan makna sampurasun kawit tina kalimat sampurna raga ingsun, anu ngagaduhan makna sampurna keun diri anjeun. Nyampurna keun diri minangka tugas utama manusia di alam dunia anu ngalingkupan, kasampurnaan ucapan, kasampurnaan titingalian, kasampurnaan rurunguan, kasampurnaan angseuan. Kabeh kasampurnaan eta ayana dina kabersihan tur kaherangan herangna ngawujud dina sifat tur lengkah paripolah urang Sunda nu jadi ajaran Siliwangi, silih asah, silih asih, silih asuh. Saukeutna indera rasa urang Sunda, ngawujud dina ucapan sampurasun, nu jadi doa sakaligus pangeling dua, yen urang Sunda kudu waspada permana tinggal. Ceuli kajagaku runguna panon kajagaku awasna irung kajagaku angseuna letah kajagaku ucapna. Kabeh eta kudu ngamuara dina nu kajaga kaikhlasanana. Waspada permana tinggal, lain ngandung harti curiga kana sagala kaayaan, tapi wujud lengkah paripolah urang Sunda nu kudu dau-dauhan, welasan, asihan, nulung kanu butuh nalang kanu susah, nganteur kanu siaun nyaangan kanu pukeun. Tah, sikep ieu nu ngajadi ciri urang Sunda kasohor resek ngahiji, sareundeup saigel sabobot sapihanean, kacai jadi saleuwi ka darat jadi salogak. Budaya luhung ieu datang sakaba-kaba, tapi lahir diwangun ku kaarifan urang Sunda. Yen hirup teh kudu ngahiji, bareng, ngamuara, museur, ka maha agung na Allah SWT. Kaarifan ieu anu ngalahirkeun karakter urang Sunda jauh tina sifat museur kana dirina, keakuan ego. Urang Sunda sadar, yen hirup ngan ukur sasampeuran, awak ngan ukur sasampayan, kabeh sarengkak saparipolah mung margi kersaning Gusti anu Maha Suci sampurasun ukur sakecap, ngan jero harti jaung maknana dina ngawangun jati diri urang Sunda.